Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Masih di channelna Sukalilah Multi Channel dina kajian kitab Safinatun Naja. Mudah-mudahan aya dina kaayaan sehat walafiat di paparinan, kaberkahan jasmani ruhani, oge kasalamatan pi dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ayeuna maju dina masih dina pasal ke-24 nyatana pasal rukun salat, di mana video nu sateu acana nembe 10 nya, nembe 10 di mana dicaritakeun rukun salat dina sapinah ya 17 tah. Kamari nembe 10 nu terakhir nyaeta as-sujudu marrotaini, sujud barina 2 balikan. Urang wihandi sakedik dina perkawi sujud. Oh ya sulu ahlu sunnati bi marotin wadnal kamali marotannya. Jadi dina bacaan keur sujud eta asal sunatna bisa kusabalik subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Kasampurnaanana oge bisa 3, bisa 5, bisa 8, malah bisa dugi ka 11 wihan. Ngan lamun posisi ngimam jantan imam mawa makmum ulah ditambahan ti 11 gitu, kecuali lamun keur nyalira mangga bahkan disunatkeun manjangkeun dina antar 2 sujud, nyeurkeun baca tasbihna, bahkan diseueurkeun dina ngadoana. Karena aya hadis Kangjeng Nabi nyarioskeun aqrabu mayakunul abdu mir rabbihi. Jadi sujud teh pang deket-deketna hamba ka Allah. Nah, jadi dina posisi sujud eta disaekeun pisan, disunatkeun pisan nyeueurkeun doa ka Gusti Nu Maha Suci. Dilajeng kana pasal anu ka 11. Pasal ke-11 al-hadi asyara al-julusu baina sajadataini, eta diuk antara 2 sujud. Di mana posisi diuk boh dina salat fi kulli raqatin walau fina dina tiap-tiap rakaat sanajan dina salat sunat. Nah, naon bacaanana doa anu diucapkeun ku urang dina waktu diuk antara 2 sujud teh nyaeta Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Amun ku urang diurai, urang coba urainya, margi ieu doa memang luar biasa lamun ku urang dimaknaan. Kahiji Rabbighfirli tegasna nyuhunkeun urang ka Gusti ditutupan tina sagala rupa dosa jeung kasalahan urang. Ditutupan ku naon? Ku rahmat. Tuluy warhamni, nyungkeun di rahmat ku Gusti Allah. Wajiburni, nyuhunkeun disugihkeun ku Gusti Allah. Warfa'ni, nyuhunkeun diangkatkeun martabat di dunia wal akhirah, di dunia jeung di akhirat. Warzuqni, teras nyuhunkeun di rizkian wasian anu jembar. Wahdini, tegasna nyuhunkeun dituduhkeun pikeun kamaslahatan amal. Wa'afini, menta disalametkeun tina balai dunia jeung akhirat. Wa fu'anni, tegasna menta dilebur tina sagala rupa dosa. Hebatnya ya doa. Tak sing rada mantep doa dina eta teh. Eta bacaan dina diuk antara 2 sujud. Salajengna asani asaro ari anu ka-12 na atumaninatu, eta tumaninah aya deui tumaninah dina diuk antara 2 sujud. Pihi dina diuk antara 2 sujud. Asalisu asaro ari anu ka-13 na at-tasyahudul akhiri, eta tasyahud akhir. Jadi tasyahud akhir asupna jadi rukun salat. Sedangkan tasyahud awal mah teu asup ke kapayun aya ka asupna ka mana eta tasyahud awal. Nah, tasyahud akhir ieu diasupkeun jadi rukun salat anu ka-13 menurut Sapinah. Didinya naon bacaanana?
Anu kahiji at-tahiyatu lillah, penghormatan urang ka Allah. As-saniyatu ari anu kaduana assalamu alayka ayyuhan nabi rahmatullahi wabarakatuh, eta maca salam na Gusti Allah ka Kangjeng Nabi. Ta katilu asalisu assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin, ieu salamna Kangjeng Nabi keur urang jeung hamba-hamba anu soleh. Dituturkeun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah, eta bacaan tasahud. Engke kadituna naon? Salawat beda deui. Arabi wasyara ari anu ka-14 al-qu'udu eta diuk fihi dina tasyahud. Diukna ieu termasuk kana rukun salat. Bacaan tasahud, jadi disebut tasahud teh bacaan nu tadi at-tahiyatul mubarakatuh shalawatulillah ta eta. Nah diukna lain deui, diukna ieu rukun anu lain deui tina tasahud, ngan disebutna diuk dina tasahud. Al-qu'udu fi al-julusu li tasahudil akhiri, itu eta diuk pikeun tasahud akhir. Ya lamun posisi diuk teh lamun keur jalma nu salatna nangtung, lamun keur salat nu nangkarak atau keur ngagoler lain deui cerita. Tah ieu diuk dina tasahud teh jeung tasahudna teh beda. Jadi wihan deui tasahudna mah bacaan at-tahiyatul mubarakatuh shalawatulillah jeung saterasna. Nah sedengkeun ari diukna mah beda deui. Maju ka-15 al-khamis asyara ari anu ka-15 nah kakarak as-sholatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam pih eta maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah eta rukun anu beda. Jadi dina diuk eta aya dua rukun. Hiji bacaan anu tadi at-tahiyatul mubarakatuh shalawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi rahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah kakarak di dieu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tah eta asup rukun salat anu beda. Jadi dina tasyahud diuk eta tos aya 3 rukun. Hiji rukun tasyahudna, kadua diukna, katilu baca shalawatna ka nabi. Toh. Asa disu asyara ari anu ka-16 assalamu eta maca salam. Urang maca salam anu pertama ka katuhu. Nah eta nu wajibna nu pertama urang ka katuhu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah di dinya anu jadi wajibna rukun salat salam teh anu awal. Nah nu kadua eta mah sunat. Asabi wasyara ari anu ka-17 at-tartibu eta tartib. Jadi ti awal urang tadi niat takbiratul ihram dugi ka bieu urang maca salam teh kedah naon disebut teh mun ceuk bahasa Sunda mah nete taraje ningcak hamalan. Jadi kudu ngaruntuy hiji-hijina ulah paheula-heula nya disebut teh lamun ceuk bahasa kerenna mah tartib teh antri teh ya. Jadi urutanna teh kedah ti hiji, kadua, katilu, kaopatna teh kudu pas. Matak dina rukun salat anu 17 ieu ku urang kedah dipahami supaya teu pahili mana sunatna mana nu jadi rukun. Sabab naon dina pasal anu kamari nu saacan dibahas rehna batal salah sahiji pembatalanna salat teh nganggap pasunatan anaon parukunan salat dianggap sunat. Tah di dieu urang kudu paham nu 17 teh. Jadi supaya teu pahili mana anu disebut rukun, mana anu disebut sunat. Tah palawargi sadayana beresnya pasal ka-24 tentang rukun salat. Kadituna pasal ka-25 ngabahas tentang masalah niat jeung tingkatana niat dina salat. Jadi coba we diulihan deui dimulai ka hiji dugi ka akhir tentang masalah rukun salat. Nah jadi aya salat ieu aya salat nu teu make rukun nu teu make sujud. Salat nu maot, salat mayit eta mah teu make ruku, teu make sujud. Kan aya cenah kusabab nu maotna teh dipikanyaah manehna ngimam
da eta mah make ruku jeung sujud atuh jamaah teh aneh kunaon cenah ieu maneh salat janazah make ruku jeung sujud nyaeta eta mah saking kunyaah we tetep we salah gitu. Tak kitu palawargi sadayana nya mudah-mudahan tiasa dimangertos tiasa dipahami mangga diuihan deui naon hiji-hijina anu termasuk dina rukun salat, naon anu termasuk kana rukun salat supaya teu pahili antara rukun jeung sunatna. Mudah-mudahan tiasa dimangertos. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.